Siap. Yuk. Mau diharap ditinggal Brahmane aku. Ya diharap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di sini di channel KBN Misteri. Pada malam hari ini saya akan explore di daerah Nanggala ya, di Paseban. Lembah Paseban. Lembah Paseban Cisokan, Janalim. Oh, siap. Kita akan mulai explore ya. Terlebih dahulu untuk teman-teman semua jangan lupa berdoa ya, jaga keselamatan, jaga kesehatan. Doa dimulai. Berdoa selesai ya. Untuk sekarang kita mulai explore. Oh. Huh? Siap ya? Oke, siap. Kita mulai masuk ya ke hutan. Rotasi. Rotasi nama? Oke, kita mulai ya. Penelusuran pertama. Hi. Rada keung ieu mah. Assalamualaikum. Harunten. Harunten. Ini naon ieu? Belum cau. Hi. Keung, bos. Kanap nama gawirnya jadi paur itu. Paur. Baorai. Ah, hanap euy, emak euy. Jangkung soalnya posisinya. Palih dia lah gitu. Orang papai ke palih dia nya. Parunten, punten. Mulai mencekam ini mah. Ih. Keung. Oke, siap. Ya. Ada gangguan dulu ininya. Kurang jelas posisinya. Ih, ih. Serem. Keung nya. Harunten punten. Assalamualaikum. Hadir. Kiruhnya cisokan merenan. Duh. Ini lagi di bawah, posisinya di bawah di gawir. Bawah jurang ini. Posisinya di jurang. Ngopi heula Kang Bram atos Kang Ahmad tadi atos ngopi sebelum berangkat ngopi dulu tadi teh Kang Ahmad ya, hatur nuhun terus komen. Untuk yang menonton jangan lupa like, komen dan share juga ya. Di YouTube juga ada ya channelnya di KBN Misteri. Lumayan mencekam ini mah euy. Keung. Assalamualaikum. Keung bos. Allahu Akbar. Naon ieu? Gantar. Nah, sosok gantar. Dan ayam muncul euy. Punten. Assalamualaikum. Poek poek bos. Suara gemuruh air ya ini soalnya posisinya di bawah. Di gawir ya. Tebing. Gawir itu tebing. Posisinya lagi di gawir ini masuk asupan. Power. Assalamualaikum. Hadir, hadir. Mohon ya gawir, Kang. Ya nuju di gawirnya soalnya itu suara cayina oge agung gitu tuh. Kadangu kade oge gemuruh. Gemuruh air. Air cisokan. Bijil euy. Biasa nama sok aya gitu di dieu teh. Menurut mitos-mitos warga setempat suka ada penampakan. Biasanya
Allahu Akbar. Punten. Oh. Wah, selap aduh. Barunten. Assalamualaikum. Gimana itu? Siap. Siap ye, siap tuh diange. Katinggal tuh itu udah ditukangin tetang kalahin anu bodas. Iya nu digawir dihanap ayo nu bodas. Astagfirullahaladzim. Siap siap iya posisi ayo nu bodas iya ta. Naon iya ayo nu bodas. Hadir hadir hatur nuhun Kang Idan. Ayo nu bodasnya. Ayo nu bodas teh posisi nu bodas teh dihanap iya pas ceket awi. Tah. Ih. Keung bos. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ih. Astagfirullahaladzim. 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 Ini mah asli nampak ini mah. Allahu Akbar. Ih masih aya. Ih. Keung euy. Astagfirullahaladzim. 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 Apaleun mang hoyong apel meureun muhun nuju malam mingguan jiga na mangantosan rerencangana. Astagfirullahaladzim. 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 Muhun ieu ya, posisina nuju digawir ieu teh jadi rada lumayan gitu. Astagfirullahaladzim. Ieu ya, posisina pan nuju digawir ieu teh. Di hanapnya posisina teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Eueuh deui leungit, Allahu Akbar. Allahu Akbar, ngeblur, ngeblur. Ngejom sorangan di HP ngejom. Naon Kang, naon? Aya asli ieu, Allahu Akbar. Coba tuh, bos, ngeblur kan, bos? Nih, ini. Nah ini nih sosok penampakan ini di kamera tidak terlihat jelas ya. Ngeblur ini. Hah? Non, non, non. Ayah asli tah, tah. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ih, non eta Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Non eta ngeblur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ye, ngejom sorangan, ngeblur deui. Allahu Akbar tuh. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini tatangkalan ieu naonnya? Aduh. Ye ngeblur kieu. Dua tujuh nubulah itu Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ih. Fokus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ajak malmingan heula atuh. Nuju. Ieu mendadak ngejum sorangan ieu jeung ngeblur deh. Mohon ya mulai maju ka luhur ya soalnya di anak mah gawir itu power gawir power di sorodot gitunya lepas kacisokan ripuh kayak wa Allahu Akbar ya mulai maju di kadil lah astagfirullahaladzim cari aman aja ya kalau ke hanap nama jurang bawahnya ada kali airnya deras hanyut macam mana Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Salawat sok. Di dalam hati sulawatnya ya. Allahu Akbar, ini mah mencekam euy. Tuh bodas. Ieu ieu na kamera naon bodas.
Allah. Ayo nu bodas sina kamera katinggal teu. Kamera. Tah tinggal nu caket. Eta nu caket daun dah ngeblur ngejom sorangan dah. Astagfirullahaladzim. Hah? Orang sampurkan. Astagfirullahaladzim. Eish, ada sekolebatan bos. Ada sekolebatan barusan. Tanawan eta. Ih. Ih. Hanyat ah. Maget. Hanyat. Hanapnya gawir power. Di bawahnya gawir. Jadi powernya. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Duh, gawir euy. Posisi ieu di gawir. Astagfirullah. Ini mah mencekam suasana malam ini mah. Hah. Ada lumayan dah. Lumayan keung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barbarkeun ho, siap. Gin, kurang barbarkeun ayeuna mah. Hadir, hadir, muncul. Muncullah kau. Hei. Hah? Naon? Heeh, power hanap mah. Hanap mah gawirnya ka hanapna mah. Power. Oke. Lumayan ieu mah mencekam euy. Heueung aya penampakan jeung sakolebat. Selawat. Nuju ya di dalam hati beri solawat. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naon eta? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Halo. Anu sakolebat deui. Anu sakolebat, bos. Lumayan keung euy. Serem. Oh, ngaranana geus dileuweung jadi serem. Astagfirullah. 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 Ih. Punuk berat teh. Nyelecep ih. Ih. Serem, bos. Allah. Hadir kau, hadir. Muncullah. Nah, itu. Lumayannya. Lumayan keung. Ah, jauh. Nah, kita mulai naik ke atas ya. Soalnya di bawah gawir bawah nama euy. Orang hanya telah kaluhur. Aduh, aduh, aduh. Gawir ini mah euy. Mulai hanyat kaluhurnya. Sok, kunti, mocong. Wah, kara luar. Biasa nama sok dinunukieu ya. Resepeun teh. Nu kunti-kunti teh jeung pocong. Siap. Sok, haluar. Aya YouTube deh, aya Kang YouTube mah di nami channelna KBN Misteri, coba cek ya. Mohon, ya nuju di palih kanan, ya. Astagfirullah, aya Kang, Kang Enjang ya. YouTube aya YouTube nami YouTubena KBN Misteri. Astagfirullahaladzim, sok hadir, hadir bangsa dedemit, hadir, keluar. Sok. Ih, rada keung oge. Hadir.
Allahu Akbar. Hi, serem weh. Cok, kunti, pocong, keluar. Aduh, Gawir. Gawir handap nama soalnya ya. Hadir, sok, keluar. Iya, ngeblur kia. Ada dak ngeblur ya. Iya, masih kena posisi digawir kene ya nya. Iya, ngeblur. Cekas deui ngeblur, cekas deui. Hei, sok kalau luar atuh. Hei, hadir, tunjukkan. Tunjukkan wajahmu, nampakkan. Hei. Allahu Akbar. Oi. Tunjukkanlah wajahmu wahai kuntilanak. Sok pocong keluar. Dedemit sabang saning. Bijil sok. Allahu Akbar. Eta naon ngabeleg-beleg hideung euy. Itu naon deukeut cangkah acau ngabeleg-beleg hideung. Da di luhur. Kaluhureun cangkah acau ngabeleg-beleg hideung. Eta pos-pos katingal anu ngabeleg-beleg dina cangkah acau hideung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ih, serem euy. Allahu Akbar. Aya nu teu beunang ditanya, Kang. Aya, semangat 45, semangat lah. Ieu anu ngabeleg-beleg bos, ieu teh dina deukeut tangka cau ieu teh naon nya? Oh, ngeblur wae ieu teh. Kadang jelas, kadang henteu. Kamerana ngeblur tuh. Di caketan teh ngeblur, Kang. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Hei, naon eta nu bieu ngalebat? Allahu Akbar. Hei, serem. Oh karunya, ih juwig teh teu diapelan kos abi. Aduh, hapunten. Karunya teuingnya, aduh Gusti. Mungkinlah di apelannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Ah mulai maju di soalnya eta mah ngebur wae. Oke, kita mulai lanjut lagi. Oke guys, kita mulai maju menelusuri lembah Paseban ya. Cerita orang-orang di sini biasanya sering ada penampakan. Ya, makanya kami eksplor di sini. Mudah-mudahan malam ini kami dapat penampakannya. Hei, coba muncul. Hadir. Tunjukkan wajah kalian. Hadir. Tunjukkanlah. Allahu Akbar. Itu ngeblur. Ini deket eta ngeblur. Dihanap deket gawir. Ah, kadang ngejom sorangan, kadang caang. Ngeblur deui. Allahu Akbar. Hei. Mulai serem, bos. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Poek bungkleng, bos. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Fokuslah di dia, ya. Ayah naon dia. Allahu Akbar. Sok keluar. Tunjukkanlah wajah kalian, wahai jurig. Keluar. Sok muncul. Allahu Akbar. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yang semula ikut ya bulu penuh, kau semula yang memburi engkak. Ih, serem. Bulu penuh, kau semula yang memburi engkak ya mah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sok juik anu gabut gabung jeung abi maksud teh jeung Mang Bramuhun ya ku abi nuju di pilarian ya teh. Sugane munculnya ya jeung rada keung eta lumayan eta. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya posisina digawir, gawir gawir paseban eta nya. Rada lumayan keung ya teh. Allahu Akbar. Ai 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 ai. Astagfirullah. Astagfirullah. Itu naon itu? Itu ngeblur Ngejong sorangan Itu kangen naon itu? Allahu Akbar. Itu daun oyak-oyakan, Bos. Daun oyak-oyakan sarangan, Bos. Daun oyak-oyakan. Di oyak-oyak meureun ieu mah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Anak Indihome pasti gak bisa lihat. Oh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nuhun kayak Kang Ahmadnya ku abi dipangnyanakeun. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullah. Astagfirullah. Ima lumayan keungnya ieu soalnya geus ngadarek deuk ieu ya. Bau-bau nama terus mulai muncul ya teh. Bau-bau nama terus mulai muncul ya terus mulai mendekat ya teh. Bau namanya bau hanyir ya teh soalnya teh ya. Allahu Akbar. Bau hanyir terus melekat ya. Sok muncul sok. Udah bau na hungkul jeung sakolebatan hungkul sok keluar. Astagfirullahaladzim sok. Ulah bau na hungkul sok keluar sok. Ulah era-era. Astagfirullahaladzim. Muncullah. Tampakkan wajah kalian. Aduh, Mang Bram, jurigna tawaran odading Mang Oleh, coba meh muncul. Muhun, mungkin lah ku abi tawarannya. Ya abi bari gemeter ieu teh ya. Rada lumayan ieu teh. Soalnya di leuweung. Astagfirullahaladzim. Kunaon, Pos? Aya naon? Allahu Akbar. Kayak suara. Ada suara toke biasanya kalau terdengar suara toke ya. Si kuntai biasanya. Biasanya kuntai ya yang muncul kalau terdengar suara toke. Pakai senter naon coy? Kumaha kumaha? Oh, kumaha? Astagfirullah. Ih. Naon dia teh? Naon? Eh. Oh, teu jelas. Astagfirullahaladzim. Hati-hati. Kalau bapak teh gawir ditokan. Mohon itu nuju digawir ya teh. Lumayan keung mencekam. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Mohon ya nuju ngalih dia kapal dia ya. Soalnya rada power ya bege power kasurungkeun. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Sok atuh gera keluar ulah bau-bau nahungkul, sok muncul. Hadir.
Tunjukkan wajah kalian, woi. Sok, keluar. Eta daun oyag-oyagan sorangan, bos. Bos, iya daun, bos. Allahu Akbar. Ah. Eh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ih, itu oyag-oyagan sorangan. Bos, daun oyag-oyagan sorangan, bos, diorek, bos. Sok keluar ulah sok ngoyag-ngoyag wae. Cobi tinggal nulain nama jempling na, ngahulang tarik. Ih, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, sembuhin ngaburingkak ya punuk ya. Allahu Akbar. Ih, itu masih kena oyag-oyagan. Allahu Akbar. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, enak lumit. Gusti Nu Agung, Allahu Akbar. Kang, katinggal tuh kang, eta daun oyag-oyagan nyalira kang. Allahu Akbar. Musawareh nama jempling. Dan dia hungkul. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Mohon kang, ya ditinggal tuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sok muncul atuh lah bau nahungku, ya song ulah sok ngoyag-ngoyag. Satu. Sok keluar atuh lah, keluar jurig sok keluar. Hei jurig, nyuli nyiruli setan sumerabah kalong newo-newo, hadir tunjukkan wajah kalian. Muncul. Kita mulai maju ke sini ya. Sedekan muncul eta mah jurigna, jurig. Dijerian sok. Allahu Akbar sok. Itu mulai lumayan mencekam ini mah suasana teh euy. Mulai keueung nya. Dihanap suara naon eta? Allahu Akbar. Tuh ngeblur kieu kamerana ge. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Ieu teh bau nama geus deukeut ieu teh. Bau-bau hanyir ieu teh. Biasana mah mun bau hanyir kieu teh sok mulai datang gitu tah. Sok keluar sok. Bauna ieu geus lengket pisan ieu mah. Bauna ieu geus mulai aya. Allahu Akbar. Bukan center host di eta rame kanampakna katingali jelas ka kamera. Redupkeun. Sak ieu cekas teu, pos. Sip. Ieu teh bau nama geus mulai hadir ieu teh. Bau nama bau hanyir ieu teh, bau hanyirna teh lumayan. Lumayan bau hanyirna teh ieu teh. Mes mulai napuk gitu dina pangamung teta seliket bau nating seliket. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Eta non. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Si Kuntai datang, Allahu Akbar. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Anjir. Palingan bau bangke ini. Bubangke bu hanyir muncul. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Empat awas pun ayah depan hayang ayah. Sok tinggali redup gue dua kamerana. Siap ke orang sampur kendi. Orang sampur kendi. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Kita deketin lagi teman-teman. Allahu Akbar. Belah mana tadi tanya. Ya soalnya posisinya lumayan jauh ya teh.
digawir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Belah mana nya? Belah dia gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Tai. Itu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Itu naon dina tatangkalan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ih, itu ngeblur ngeblur Allahu Akbar. Ih, Allahu Akbar naon eta Allah. Lawan. Sok. Keluar sok, eh. Sok buru. Eh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Eta naon eta? Moal Kang, ye. Rumah posisinya rada jauh ye, Allahu Akbar. Eh, ngeblur, ngeblur, bos, bos, ai. Ih. Itu naon itu? Eh. Siap. Poek, pakai belit mah poek Kang. Ngeblur bos, bos ngeblur bos. Gelap bos, mundur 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 mundur. Tuh ngeblur kia langsung ngeblur. Ngeblur langsung bos, ngeblur. Aduh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini karena kamera naga jadi ngeblur kia. Poek. Allahu Akbar. Pengen bau atau tita tadi. Pat nyelangsang bau nate. Allahu Akbar. Si kuntai ya teteh. Allahu Akbar. Dengan asa buhanyir itu. Buat nyocok. Ah. Bau bos. Buhanyir. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya kuntai. Mayan. Allahu Akbar. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Itu ngeblur. Bos ngeblur, bos. Allahu Akbar. Allah terab langsung. Astagfirullah. Astagfirullah. Ih, aya kunti. Aya kunti. Aduh, Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Hei, anu ngolebat bos, anu ngolebat. Anu ngolebat, cahaya nu hideung sakolebat bieu bos. Aya cahaya hideung nu ngolebat bieu. Tah. Allahu Akbar. Allah muncul nanti di dieu ya. Cahaya nu ngolebat tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Astagfirullah. Tadi aya inces teh Kang. Aduh, lumayan paingan bau hanyir. Aduh, menak sareng inces. Menak sareng inces bodas. Pat ngabiri gidig. Ha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah.
rada lumayan mencekam ini mah nya. Lumayan geung soalnya posisi digawir nih. Gitu. Empower. Power terperosok ke dalam jurang. Bahaya ya. Kita cari aman saja. Di sini nih. Cari aman di sini. Ini lumayan mencekam euy. Suasananya lumayan mencekam suasananya ini mah. Mulai mencekam ini mah suasananya. Itu ngeblur ngeblur bos bos ngeblur. Ah. Ngeblur kieu ya. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya ngeblur kieu ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Aing ngegepluk astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Eh mulai mencekam euy. Keung. Astagfirullahaladzim. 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 Anu ngagebluk bieu aduh keung. Mang aya poci, muhun sanes poci mah, sanes poci. Sanes poci anu kuntilanak. Heuh, bu hanyir nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anu paparalakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ih, ieu geus mulai ngaburing kak ya punuk ya. Allahu Akbar. Aduh, urang mulai mudun ka handap ya. Allahu Akbar. Ini ngegebluk dia tarik. Lumayan mencekam. Sok, parurunten. Assalamualaikum. Assalamualaikum, assalamualaikum. Parunten, punten. Ya nempuh lah kanapnya. Power ya soalnya dia bala ongkoh, gawir ongkoh. Power terhanyut gitunya. Terhanyut ke hanap mah lumayan. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hadir. Oh, tunjukkan, tunjukkan wajah kalian, tunjukkan lagi, hei. Hadir. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Itu naon itu eh. Bodan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Imam mulai ngeburing kak ya karena punuk ya. Mulai ngeburing kak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Astagfirullah. Hadir, hadir, hadir kalian hadir sok. Tunjukkan wajah kalian, tunjukkan. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Mulai keung eh. Ah, naon? Naon pos, aya naon? Astagfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Cahaya naon bodas. Itu cahaya naon bodas bos.
aya cahaya bodas, cahaya naonnya. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya, cahaya bodas, bos. Allahu Akbar. Sok keluar atuh ulah cara tadi. Sok muncul deui cara tadi, sok keluar deui. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Allahu Akbar. Mulai mencekam ini mah euy suasana nanti. Ayo aduh. Urti poros ka gawir. Oke. Buat teman-teman semua, jangan lupa like, komen, dan share-nya juga ya. Share sebanyak-banyaknya. Di YouTube juga ada, di YouTube channelnya di KBN Misteri nama channelnya. Ini mah kalau kahanapna selawatan nur. Iya, selawatan nuju dina ieu nuju selawatan. Mah malam minggu mah jurigna geus sarareungit hos, muhun eta. Muhun sarareungit nya eta, ieu teh tadi teh sarareungit, seungitna seungit ieu, aduh seungit hanyir. Singgit hanyir Kang Reinoang, aduh, astagfirullahaladzim, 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 ya, ulah kahanapna terus ah, paur kahanapna mah cisokan, aduh, urti poros terperosok ke dalam jurang, kita cari aman aja ya, yuk kita mulai lagi penelusurannya, Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nu tadi padahal basa aya nu bodas singkapkeun tutup pocongna sanes pocong teh Lucy nu tadi mah inces kuntai bau hanyir. Allahu Akbar. Mohon ieu menuju ka palih dia palih kaler soalna dia mah gawir paur gawir soalna ieu mah. Allahu Akbar. Ieu abi cari aman ya terperosok ke dalam jurang bahaya. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini mah mulai mencekamnya suasana malam ini mah. Mulai keung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang mohon ya nuju maju ka palih dia soalnya dia mah gawir paur. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Non non hos hos. Astag. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. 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 Ini mulai mencekam. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mulai mencekam ini mah bos. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Itu naon bodas. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, naon eta? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, astagfirullah adzim, astagfirullah adzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gusti. Allahu Akbar. Allahu Akbar, astagfirullah adzim. Allahu pangihede jeung nu kitu, Allahu Akbar. Astagfirullah adzim. Allah. Deket enggak tahu, aduh. Allahu Akbar, naon tadinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cikan urang tempo deui, Allahu Akbar. Nampak ieu, aduh. Mananya? Leungit ning. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Badak itu naon badak, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nu bodas dua, nu gede hiji hideung, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Pos pos anu hideung badag pos. Allahu Akbar. Eta nu hideung badag deket kebon awi, Allahu Akbar. Mundur hos. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar beki ngagedean. Allahu Akbar, munur-munur. Mau beres sih mah bauna, aduh lumayan. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mulai keeng. Deketan, mungkin gila. Rada lumayan ya mah, mencekam. Allahu Akbar. Mak, deketan. Mulai mencekam tuh. Masih kena nampak . Keung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mabelesat. Astagfirullahaladzim. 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 Aya dua bos, aya dua, aduh. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Halo. Pasti deketan ngebelesat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kuat ngegebeg, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Bos, sela bos, rereuheula bos, capek tigawir lompat, Allahu Akbar. Leles. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, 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 Allahu Akbar. Leles bos, sumpah bos. Lompati gawir, Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nampakkeun tilu tadi mah, aduh. Nu bodas dua, nu hideung hiji, satilu-tilu Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngabiri gidik bima bos, lompat tigawir. Allahu Akbar. Jangan belesat sekaligus, Allahu Akbar. Pengen bos, kuat kena teh, kuat kena teh. Rada lumayan mencekam, Allahu Akbar. Terus kekuat, take off gue, dah mau bener. Kita kondisi rapat, gitu nih. Mohon ya, soalnya tadi lompat tiga wir jadi leles ya bos, aduh. Allahu Akbar. Yang dulu tadi ewer. Tuh, tuh, tes tuh ayah, tes tuh ayah, tes tuh ayah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya lempang cigawir ada lempang lumpat aduh. Yang anu kunta itu ada dua ya dua ya kenapa? Kalau orang tempodi. Kenapa tuh tong gempur gitu aduh. Ente tuh gempur ya mah. Ya gancang ting muter kena. Allahu Akbar. Orang pilarian di nu tadinya. Kuntai nu tadi. Kuntai anu dua ngareneng tadi. Ih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Bukan orang pilarian di nu tadi ya. Kuntai nu tadi. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah. Oh, lamun geus teu buat merapat teh nya. Siap kalanya orang muncul di nampak di wajahna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Tadi teh belah mana tadi teh? Oh, lumayan jauh ya di hanap ya. Posisinya di hanap tadi teh. Orang turun lah ke hanap ya. Allahu Akbar. Ah, bau nama masih kena ayah ya teh. Astagfirullah. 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 Weh, lunyit nih. Astagfirullah. Tadi teh di dia, tadi teh posisinya teh ya. Ya hidung ngebelek-belek naon, Bos. Ya ya. Ayah hidung ngebelek-belek ya samar-samar. Oke, pasti lihat lanjut pami saya merapatnya. Siap. Mohon, siap, siap, siap. Kin sekedap dilah. Eh, mulai buram, mulai buram. Blur. Ngeblur nih, ngeblur. Allahu Akbar. Astagfirullah. Tadi di dia ya tadi tetilu ya. Kan burung katamu. Mana? Oh, ada peran awi. Allah. Hadi. Ya. Merapat ya Hos, semua benar Hos. Siap, siap. Mulai merapat enak adinya. Ini mulai merapat ya ke pos ya. Ini rada jara rungkrang bawa ke belah kaler we, power. Siap, siap. Ini rada merapat ini ke dia ya. Soalnya lumayan posisinya digawir. Ngeblur, ngeblur Bos, ngeblur. Ngeblur tah. Biasanya sok ngeblur kita penampakan ini mah. Allahu Akbar. Merapat ya, merapat ya nya. Take off na we di dinya we lah. Ya, kita mulai mendekati pos ya. Soalnya ini mah lumayan lari-lari dari bawah sampai atas lumayan haheho. Allahu Akbar. Lumayan capek ini mah. Soalnya posisinya tebing. Gawir ya kalau bahasa Sundanya mah. Kita mulai mendekati pos. Allahu Akbar. Siap, siap, siap. Oke. Pos di belah mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk semua yang sudah menonton konten ini. Mungkin untuk sementara kami take off dulu. Bantu share, like juga, dan komen.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.